Duh, amat ya lembur. Kalau ku pandang bubuk ranginang sesa lebaran. Wih, ranginang ya. Wih, warung tah. Minum kopi lah. Kopi. Beli. Bang, Beli. Ada sayur iwung nggak? Sayur iwung. Nggak ada. Ih, kayaknya sayur iwung ya. Nasi uduk adanya. Mana uduk? Lagi beas. Kopi lah. Dia kayak ngopi ke ruangan. Kopi idam dua. Raya. Tunggu lah di goceng. Kembali geraan. Ngopi ya. Ngopi masa penting ya. Bocah ngopi ngopi. Karena hulu angen liar. Saya ke mana ya? Tuh, ayo ronda sorangan deh. Si Erik ke mana? Sana sini bedul video. Silip naon bedul video. Nah, lepas ke kamari. Lah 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 lah. Gimana tutut ya? Bedul tuh. Nah, ngopi ya. Kita kenal ya kak. Karena ini dia. Aing tadi nyong bedul. Mana? Itu tuh, dong sia bedul lah. Pan aing di jeung bedul di hijikeun. Atuh kan sia sarua dong bedul ulon. Sia tah kos naon buyur. Di dia. Bun kos congcorang, congcorang sia irung sia tuh, dong naon? Yang Alah, bedul. ngopi lah. Ah. Enggak. Kopi. Ih, dua doang. Di urang duaan ya. Wih, kita bedul. Ke anu leupas teh aya di mana ya? Ini nyaho. Kapokeun meureun. Apa? Jadi dicangcang, dicangcang berubah jadi samping. Di Di Twitter. Awi, bro. Urang kopi urang ya. Aya dua. Wih deh. Gimana udah urang ngintip teh ya. Iya iya iya. Nanya. Heeh. Aku juga pusing. Coba lihat aja dulu yuk. Ayo lihat aja. Dah. Dah, geus eueuh. Jedot aja. Geus eueuh. Tuh, ini. Eh, Di mamilan tuh meureun ya. Eueuh nya. Ya lah. Urang ngintipan we pan. Heeh, kapokeun. Deketin dulu. Anjing bisa ngabagi geus ieu. Situ atuh eh. Ih, si lolo ngomong, yang penting mah geus. Ieu nu rata gitu. Biasa. Goreng sia mah moal bagus. Neng bagus ya, beureum putih kabeh si neng mah. Liatin aja. Kosong heula nya. Kosong. Dibalik. Yuk, beres. Aduh, penyakit kabeh ieu mah euy. Penyakit kotok. Bener ya. Nih. Penyakit kabeh. Kudu angel lah. Keluar. Aduh, rada. Ih, aduh, nu hideung gitu. Beureum kabeh. Halo. Eh, Angel sih ya. Apa lah? Ah, coba ya budak tuh, orang hilang, yang dicujur. Udah. Tuh. Dal. Eh, budak ya tuh. Wah, Wih, pas urang dijieun kos kieu, Dal. Aya termos ya di dia. Weh, pas urang dijieun kos kieu lo. Bubarkeun yuk. Weh, ayo eta kenal dia tah. Weh, sia kenal nih di dia. Asa anu ngomong kan. Heuh. Kadengen tuh sia. Ya, tapi eueuh. Jelema mana? Gua tikus lontong ya. Sebenarnya yuk. Ayo. Geus geus naon sih ya? Iya, sia kenal sih. Ih, macam mana? Atuh ditanya ngajadok wae. Eta beungeut lain. Lain, kastrol ieu mah. Oseng. Pakai kenceng. Panci. Ih, kenceng. Itu dia tak. Ih, iya kunaon eta bu koneng gitu. Ieu mah jagong. Oh jago. Heeh. Wih, jauh banget. Can rasak tadi dinya, geus cabutan bae bulu jagong. Aisyah nek naon ke dia? Kopi lah tah, mau kopi. Kopi. Ganggu bae. Oh, nggak ganggu doang sia. Ceng ngilan moal. Mulai si dosa aing. Dosa heueuh deh. Iya, moal saeutik mah. Saeutik mah dosa. Kumaha yuk? Ilon yuk. Eh, ayo. Kok resep sih ya? Heuh, resep. Nah, Eh, ngomong anu Rona nggak ganggu bae ya. Oh, nggak ganggu. Itu buat cikur tuh. Iya bae urang main sekalian cemongan yuk. Urang jalan bae. Galon kosong ya Lin. Aya tuh kan. Eh, sekalian bonggolan urang. Sugan bae gering ya. Di bonggolan. Ayo. Ayo main mah. Aya. Buat aja ngomong naon. Oh, siap. Ayo. Gua sakit atuh masuk ke gini. Weh, tadi itu budak ngomong kenal. Ngomong ke bonggolan cenah urang. Dari Makan naon ieu dan termos. Asup bener aja termos. Muat muat hulu lah, urang jalan bae. Hulu lah dari lu ya sih ya. Papan trek ieu galon. Weh, enak main moal. Wah, atuh main lah. Main lah. Urang urang Iya. teh diuk di situ. Oh, aduh kudu dieu aku main jarak jauh. Iya sila Pak Leprok. Coba sih. Emang, emang. Nah, kenapa jadi ngeunaheun dia di dieu? Aduh. Ih, Awas, dhuwur amat sih. Heeh. Sila diuk lah. Bener-bener. Wih. Ieu nu ronda geus teu beres ieu. Iya, waing mang mang, loba nu maling karaka. Geh. Ente kemarin nak bedul lain. Oh, dong ya nak. Bedul lah. Ke sia. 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 Bedul lah kemana? Bedukut bibir. Bedul lah kemana? Lepas. Lepas. Jadi iya kayu aneh mah ya. Urang ya aneh. Pinter ya bedul lah. Heeh. Kasep main. Geus tuh urang kami yang main yeuh ke situ. Kocok Kocok dah. Pakai ieu. Nyaman. Oh, jadi, jadilah. Padahal gini ya. Ya. Ih, kilen mana ya? Hah? Kilen. Eh sih ya tidak cager. Can ngopi mang lieur nak. Ginjal. Buka ginjal. Cuk, cuk, cuk. Ya. Ayo. Gue jauh aing bisa ya. Angkat nyaho kan bisa nyaho. Ya mah lihai mah. Lihai lah urang mah. Pakai iya meureun nya, sedang ya. Hah? Eta jeung naon situ. Geus masuk loba omong. Oh, grepeng guru kami. Aja lah. Gigitan sama tas ya. Ah. Ayo sih ya. Sia lah kedua. Kemana muter aja? Iya lah muter mah. Mantel. Weh, atuh kunaon ngalangkah situ. Aing heula tuh. Aya aing aya tali mah. Embung. Aing heula tah. Iya. Ayo. Aya lah aing mah, selalu aya. Hampir bae genjur aing. Buah meureun, geun nu genjur. Pokona mah kudu anu genjur gitu. Kenapa tuh? Atuh kudu lah beusim genjur aing. Aing aing aing. Eh, kedeung, aing heula. Sia mah angel keneh sabar ah. Hui. Tah. Alah sia genjur. Oh, sia, oh, oh. Genjur sia. Waduh, atuh aya lah aing mah. Apa sih enggak ada buat ini? Idi. Idi, rapi. Genjur. Genjur pas nangka Kolanda. Opat. Ada tuh, eh, dan didinya ban. Siap lah. Ayo kena Kak. Kena. Saya sa. Ya. Mantap, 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 mantap. Betul, betul. Mantap biasa aja lah. Weh, naon dia? Eh, aing ngiluan. Ya, sia teh jalan. Apa? Apa? Aing kandang sia. Buka tak? Ini mau dibuka. Mau lah. Wih. Ah, sia. Cemong, cemong. Cemong lah. Aduh, aduh, aduh. Colek. Awas bae gedung mah. Kumis, kumis merah putih. Kira minum. Minum. Embung aing mah geura atuh aing geus deket sama. Ah, satu awas cicing. Naon? Weh, oh nya patenya. Pantek lah. Weh, tempat lah. Aduh. Mantap ya. Genjer-genjer hulu tah. Aduh. Panen tidak ada. Mantek. Nahan cenah mantek. Ayo teh. Pelam nih. Genjur dia. Aduh. Rasanya seperti Iron Man. Dia. Aduh, ada ading. Oh, ada. Oh. Dia. Lumayan. Woi, udah sia. Ih, anjing emang. Seueuhnya. Oh, wae. Maju lah tang ngebon. Ah, Gitu. Pantek dulu. Pokoknya mah ngebon itu. Ngebon dulu lah. Pantek dulu, pantek duluan ngebon timberi. Aduh, kebon ah beda apa? Sama. Kebon siap kan Geura kali ya tah. Macul. Kan macul lah gitu, ngoren. Juga menang langder. Tah ini. Oh, sia apa? Kan sia. Dua, dua, dua. Ayo awas dah leungeunna. Jadi cemongan, cemongan euy. Munjak sia. Cemongan, cemongan. Dia cicing. Kumisnya cen. Wah, yang we nu loba mah, make tarigu. Dulu. Cicing. Enggak, tukang kena ya merah api gitu tah. Iya tah. Idih, ibu budak ribet. Woi, jalan dia. Kemana aing? Jalan tah. Anjir kemana? Jalan. Eh, tah. Karuyuk. lah. Kade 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 lah ya kade kade. Kumpul. Ih, naon sih mah. Wah, kan jadi kain mah ya. Kade lah kade. Kan sebutin enggak aja. Sebutin. Bangun dia. Bukan teh kurang teh camuan kabeh. Kenepin ku bedak kabeh. Ayo bener, kumisnya sekalian. Heeh. Kena rontok-rontok aja. Oke. Ayo. Ya, ngomong naon sih? Anti geura jalan. Bisa lah jalan jeung licik. Licik naon? Oh, di bank mah yo. Eueuh. Apa? Atuh geus. Yo, rek dulu yo. Yo. Ayo. Ya. Eueuh nya. Oh, eueuh lah. Wah, emang serius payak gitu. Atuh geus beak lah. Pan ka dalam kucil aing. Oh, lah moal deuleu. Lah, aing lah aing bae mah kena siap. Wah, teu beres ieu mah budak aing di jalan ke budak. Ngunjak ieu mah beneran. Aing dua deui. Sial. Sial ya. Pan kemut ya aing meureun. Heeh. Kurang diluan bisik-bisikin atau aing pan rugi amun tiluan mah. Wah, rugi jatuh aing beungeut aing beuti kabeh ye. Habis beungeut sih ieu. Ih, ngunjak sia. Ini teh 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 teh. Cek naon, teh naon. Cek keukeuh. Ayo saya lanjut lah. Atuh ayo. Di mana? Kemana awi tuh jeung lasun? Ya atuh ayo, di jeung lasun. Dah ayo sih di ya lasun nah. Buka sih lasun. Kita siap, lawan banget tong pocong. Ya, cemerot. Gitu sih. Weh, weh, weh. Naon ya? Weh, weh, damai. Weh, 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 weh. Ini damai, damai. Naon damai sih damai. Apa sih CS aing aing munggelut jeung sia. Awas yo. Ulah gitu-gitu deh sia. Moal aing ge. Moal aja ka leuweung ku aing. Malah tutut. Embung aing ge ka leuweung mah. Ye. Naon dia? Oke, kita damai, oke? Damai ya. Oke. Kita mah aku balik jalan. Oke, ayo orang balik yuk. Tangan atuh, kae. Sia ka kolot gitu. Weh, kira damai dia. Itu orang damai. Ah, damai.